Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun petepang deh sarang sim kuring tukang dongeng tukang wadol anu bade ngadongengkeun carita keselut episode kaopat. Ayun urang nyaturkeun hiji budak orang anu tos aya di hiji rompong Abah Liman. Kecarita di salebeting rompok Abah Liman ditalek ditaros ku istrina namina Mak Iyoh. Ri putrina kamari buka pintu namina Nyimas Ros Manis. Abahna ari abah kunaon jol-jol ka dieu teh mawa budak bari teu apal saha-sahana urang mana. Abah mah kamari teh keur sasapu aya eta si Ujang naroskeun ieu bumina Abah Sakri. Taros ku Abah teh alamatna gapal. Waduh Abah Sakri mah teuing di mana loba ngaran Sakri mah itu da. Coba teu boga baraya di dieu nya Abah teh karunya bae lah dibawa ka dieu, mudah-mudahan budakna hade teu aya kagorengan. Da Abah mah nempona karunya yang deui budak teh sigana mah sopan. Aki-aki pokona emak mah teu tanggung jawab mun aya naon-naon. Lain paur ngaranna ge jama teu kenal. Cek Mak Iyoh teh bari indit ngaleos ti hareupeun Abah Liman. Ya dasar mama cek Abah Liman bari gagarobitis. Akhirna kiselut nu keur calik di natalupuh dianter ka tukang ku Abah Liman ka sasaungan anu tos dibereskeun rapih pisan. Tukangan eta sasaungan aya kebon anu diplakan lumayan lega pisan. Aya plak imah sape 10 hiji mah 10 tangkal. Sok gerajang kita istirahat leson di dinya. Abah mah bade kalebet deui keula ya punten Abah bade naros. Ari nami Ujang saha? Aduh punten Abah teh poho tadi bade naros nami Solehudin Bah. Ari dipanggil mah di ditu di lembur abdi keselut duka teu apalah sok manggilna teh keselut. Yah eta mah ngaran mah penting mah cap eta jelema jang eksa bae ngaran mah penting mah jelmana ade bageur itu jang atuh. Ari tos apal mah Abah bade kalebet deui bade aya urusan nya sok istirahat bae. Mangga Bah tur nuhun. Terus di pasihan tempat istirahat aduh asa kumanya asa arera abdi teh Bah. Yah tenang naon jang sami-sami Abah ge sok pernah kitu ditulungan ku batur geus cicing we di dieu lah yang sing salse ke Abah bade itah itu pun anak supados mawa eta dahareun
si Ujang lapar deui. Baju abahna ka jero imah deui. Nyadap lila trojol aya si Neng Nyiros Nyimas Ros manis ngabantun dahareun keur si Selut anu keur nyaran deh tihang sesau. Yang ieu dahareun Kang. Ieu dipawarang ku Abah ieu. Aduh, atur nuhun. Neng. Aduh, asa arera ieu teh. Direpotkeun ku abdi jalmi anu tacan kenal. Ah, teu naon, Kang. Mangga abdi bade kalebet deui. Ya, atur nuhun. Kitu da ngaranna ge tacan kenal mah eraan asup deui ka jero. Singkat cerita Maghrib Isa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Azan ti ajuan diseluruh linggasan di kajang salapan beti pikiran ayam kemana-mana ada butuh lapar bebeuna kurubukan. Nah pas kitu keur kulinggasan eta abah ujug-ujug kaluar nyambat bari mawa kopi mawa ulun olet ubi olet isi terera bunga aya era ya orang ngopi heula ieu aya bolet aya cai ieu kopi ieu pokona ngopi aya mah jeung Abah bari ngobrol urang ngobrolkeun ieu masing-masing jam di mana supaya urang leuwih deukeut. Mohon Bah, kata pisan Bah. Bagi hafal nete kukur bukan betul. Kode ini bukan kada. Ieu abdi teh Bah isin Bah ieu teh asa jadi tamu. Bukan tamu. Ari tamu teh naon nya? Nuhun ari abdi mah saya mah tamu mah. Ari beunang tamu jeung saya mah naon nya? Ari tamu mah ditata sareng dijamu. Siap. Ari sewah naon nya? Ari sewah mah jelema nu ngaesekeun nu boga imah. Bisaan. Cek Abah eueuh tamu atawa nepi
sarua bae jelema nu datang ka imah nu kudu dihormatan jeung dihargaan ku kahadean urang. Teu dipilah-pilah rek jelema nu aya nu teu aya sarua bae jelema urang dihargaan insyaallah urang ge di luar dihargaan batur kitu nya. Atuh alhamdulillah nuhun bae teh tos ditampi ditulungan. Hoyong sering-sering era anggap bae ditulus ti nu masuk sih. Ujang aja jeung abah. Geus mula loba pikiran. Angguran mas lamun ieu kahadean sujud syukur jang. Mohon atuh mohon nasihatna. Nyerelek wanci beuki peuting nepi ka jam. Ayeuna abah iman ka jero imah seluruh sarua sarek teu karasa tos hawar-hawar kadang aya suara baluk suara adzan ditajud subuh. As-sholatu khairun minan naum. As-sholatu khairun minan naum. Sigana mah aja aki-aki. Korek sesuatu udah. Sulungar celing bari gigis mata belelekan. Tapi teu salat. Terus saya abah iman ka dieu teh. Jang ka masjid abah milu sudah henteu di moal salat henteu bahas kebah ya ayo di kantor apa deh salat itu ada suara raga ada dareda kayak isu-isu kene. Kita cerita jam 7 isu dua nana terus dah terus nyarap terus mandi terus beres-beres ke kota ka alun-alun si Aki pada gawe sasabu tos rutin di lalangan ku hari kiseureun mah neangan gawe kukurulingan kiseureun kurolang kuruling milari pagawean ujung nepi ka ujung ieu kota di Sabang. Setiap aya jelema ditanya, tapi can takdirna nasibna can aya menang bongbolongan saiji dia can nu ditanya anu ukur jawab teu aya can nepi ka hiji pasar aya tulisan pasar kiselut pajan jelema keur manggul karun ditanya si selut punten mah bade naros jang punten abah keur manggul kula keur manggul ieu berat teh heula turunkeun heula ya terus diajakeun eta karun aya naon jang naros naon kieu abdi teh tos kuralang kuliling milari pagawean nepi ka ayeuna jam sakieu jam aya pisan bongbolongan gitu. Pamugi si mama aya bongbolongan keur sekuring aya pagawean atanapi hibar pagawean di mana kitu abdi teh hoyong gawe jang di dieu mah teu aya pagawean
pinuh sigana di pasar. Aduh, tulungan mah. Tapi keula yang kurang ka juragan kula heula itu mudah-mudahan aya pagawean ka ujang. Hayu barang urang yang ujang yang mamang. Terus dua anak ka imah juragan eta si mamang manggul karo teh. Be barang ditunda terus di bereskeun si mamang eta ka tempat juragan. Punten juragan. Mangga aya naon jam. Punten ieu teh abdi teh aya perlu naon lah biasa bae. Kaos-kaos apa. Kieu perlu teh juragan abdi teh kadatangan dulur ti lembur. Hoyong milari pagawean. Pamugi si juragan ayah gitu bongbolongan lu hubungan gitu juragan ayah di mama kula eta tukang bersih kandang sapi kandang ayam gitu mundai kita gitu orang mana deh dulur bener apa dulur naon mana dulur bener juragan ti lembur nya tuh bejakan bae gawena ari dek eta bersih kandang sapi jeung kandang ayam jeung kebon tuh uruskeun nuhun ih atuh nya atuh nuhun juragan abdi bade ka dieu ka budak terus nyamperkeun ka sosialitas kada milik jang sama cek si juragan aya pagawean tapi di imah gaweana naon gaweana teh bebersih kandang sapi kandang ayam jeung kebon guys. Aduh atur nuhun mah teu naon gawe kitu ge abdi mah penting mah bener halal pas keluaran bos juragan teh keluar. Ieu dulur maneh ya. Ieu ya aya pagawean mah tapi di mah di kula. Anu biasa gawe di kula aya balik ka lembur. Kolotna keur geuring. Duh kae geus minggu-minggu teu kada di poho bisingna maena teu kada deui ada dek mah isukan kada deui kae diantar ku si jiang teh. Aduh hatur nuhun juragan ya isukan kada deui kae barang kali tu jeung jiang mohon hatur nuhun juragan tos nampi abdi naon bae abdi mah penting mah abdi tiasa gawe ya rek kotor-kotor mah raculan eta naon bersih teh hayang teh sapi teu naon juragan terus ya tuh ya uruskeun ya mun juragan terus ka jero si juragan ada milik mana mah ya kajeul kitu ge penting mah gawe nya. Duh hatur nuhun mah terus di bantuan terus ditulungan si mamang abdi nepi ka anu dieu aya meunang pagawean ya kitu ya aya mah ujang kali tadi aya ini mana aya abdi mah tetep abdi mah tukang alun-alun eta tukang sapu kiliman kiliman mah apa kula gaya kula sok ngopi manehna ari sore ini dua poe aya mah sibuk kula ya
loba pagawean angkutan barang pinuh. Oh, tos kenal mah tuh. Ayo tuh ngopi deui. Mah kebenge anak keur loba pagawean. Tuh hatur nuhun. Wah, tos dibantos. Ah, teu naon lah. Nu penting mah saling tulungan. Saling bantu. Nya, iya lah di kantor nolanya ku mama bade gawe deui. Atuh hatur nuhun mah di bade kali itu ka keliman. Nya. Mangga. Yuk si sudut balik ke hubungan kita akhir. Di setengah jalan cegat jelma beralasan budak bawa. Eta budak teh ti berangkali nutur bersih eta si seluruh sabab banyak karek kata udah. Urang mana sia? Wani-wanian main kagerere. Punta abdi mah. Ti lembur ke Garsun teh jauh-jauh ka dieu naon sia. Bade milari pagawean. Sia. Aya apa daerah dieu? Lamar nya gawe aya teh kaula ya. Sia aya di mana cacingna? Abdi mah di tukang sasapu. Kelima nya sia ka dieu kudu bayar. Bejakeun geus 5 barada. Oh sia. Macam-macam daerah dia. Hulu sia siga lauk petek. Hulu di mana? Sanes penting jago ada milarian kahiripan. Milarian duluran. Alas, ulang-ulang kan gitu. Pokoknya isukan sialan ka deui. Pajeng aing siap kudu mayar. Mohon. Ayo. Ini. Kurang lama masih bayar. Harareng di pasar kimi. Ai pasar nanti terus main. Sungguh-guru ka ini. Kuatan habis para mirsa. Dongengna jadi bersambung deui nu bagian kalima. Hapunten anu basuhan hampura kata selain lagi bidang keur belajar anake ditugas dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.